ieu serang mah ieu dua kotak di dieu ge anjing teh goblok sia. Woi. Goblok. Naon Kang? Setan tadi. Aing keur ngalewat cenah make nembak. Oh, da apa Kang liwat atuh. Tapi aku teh nyolo aing lin. Henteu aing fokus ka dieu. Goblok teh sia mah. Ngalalauk kana kitu patut atuh sia mah goblok. Bukan beda menang tuh. Di bawah lagi ngalalauk mah di pancingan setan. Ah, geus teu Lain usum, kuno geus teu kitu. usum. Ngaruksak sia mah dengan ka alam teh. Atuh di setrum ieu tuh Kang ieu mah. Goblok sia mah dasar. Anjing tadi. Eh. Oh, lain ieu teh bieu aya nu ieu jelema jadah anjing lah. Kumaha ieu teh jadi mah serang teh dibeuli teh. Padahal mah Aya dua kotak. teu pira anjing songong nu loba duit bangun atuh jelema teh. Naon goblok teh ka dieu. Naon aing mah teh? Teu ngalauk. Dia anjing. Naon Kang? Aneh wae. Biasa ieu teh. Kurunyung wae kitu jelema teh. Nah, naon kahayang, nah goblok tinggang ku aing mah bedog da. Naon teh bangus ting naon? Naon aing mah iya iya lauk. Naon aing Setan mah dia anjing. Naon Kang? Naon? Henteu Hah? aing mah ieu. Ah, teu ngabejeng akang. Teu ngabejeng Tolol akang. pisan setan. Naon Kang? Ah, mah balik anjing. Mantap. Goblok burung teh mah burung. Anjing sia. Goblok.